Aduh gitu mah. Di arah langkahna. Keur langah cenah nya. Mah eta urang keur ngagola teh ngeong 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 ka dieu teh ku aing habak ka dieu. Tapi tara beunang. Urang nu katinggal namanya. Leungit mah lolos. Intip leungit. Tadina sajarahna cenah leungit anting. Kamu jangan tahu urang cemburu. Da urang mah teu maling anting. Tadina kolot. Jadi si nyamuk teh leungit anting gitu. Tadina baheula mah sejarah. Jadi neneangan teh kan ieu. Urang kan diculik. Naon Karena urang mah naon teu maling tadina anting. Hah? Naon asalna? Jadi reungit teh Leungit tadina anting, leungitna tadina. Baheula. Jadi matak ngeong-ngeongna dina cepil aja. Dieu wae teh neangan wae ka nu ceuli, ka nu ceuli urang, bisi aya dina ceuli urang gitu, bisa dipaling ku urang. Aing mah teu maling anting. Baheula meunang panggih si itu tuh. Panggih aya hiji. Panggih telakuan ka dia jadi kebawa bingung. Aya kan atuh pika ka ayeuna. Bawa bingung. Oh, tuh bingung. Kebo teh bingung. Bingungna mun eta teh mah kabilang dong. Jadi mun eta teh mah baluang lah pikiran teh bingung. Udah ayeuna nya. Baluang mun pikiran. Baluang teu paehan teu. Dia gitu. Buatkeun hirup lah. Hidup segan mati tak mau teh nya. Hidup segan mati tak mau. Yang kada barang dahar. Buatkeun pae dah. Hirup. Hirup. Sebutkeun hirup. Asa pae? Pae pikiran teh mah bingung. Pikiran. Pararuguh pikiran. Jadi kumaha tah mun kitu Abed? Hayang si pararuguh. Jadi juga lagu Dadali teh nya. Dadali teh inti peuting papatong getong Dadali. Nah, Jumat mun libur ka Parasir Auben. Jumat mun libur ka Parasir. Libur. Oh, Jumat ka Parasir. Kan libur kumaha. Nya atuh. Oh, aya di gitu. Dan aya inspirasi. Mun parabot nomor mah kudu ngalaliwat. Nya, ngaliwat. Kotor parabot. Ah mun naik ngaliwat lah santai wae. Henteu mun dinaek ngaliwat lagi mawa wae teh dieu. Oben. Nya. Naon kastrol. Nya mawa langsung praktis wae. Ya, ini macam pernah ka pasirnya. Acan. Ya ke pasar di badan ka pasir. Ka pasar jangan naon. Puguh-puguhnya. Wah, balik deui sia ka pasar. Cing wae dalam ada areun. Ya, eta nu sering mah sok kan. Sa. Iya teh kan. Nu urang deui teh. Ngaranna bet. Nu suka dia teh. Ka mana? Aing pode pabelit jeung si Jailani itu sakarang nu hiji deui nama Abda. Oh, Aroni. Aroni. Kan iya Aroni ge sarua milarian inspirasi. Aya mah eueuh ni teh mangge Aroni. Kan kakara gaduh ieu deui orok deui. Ini di Dugdag we no mulang. Oh, iya naon kara ada gua 40 poena meureun. Bisi ku batur, bisi ku tukang gentong. Oh. Aya nu maling jawen, kuburi dah. Bahaya. Paling kuburina teh ku tukang gentong, ku tukang boboko, bahaya. Mun ditinggalkeun mah. Kumuri pangeunah-ngeunahna man. Tah ngeunah cenah.